Oh, Wednesday. Urang aya di mana? Urang dikunci di panjara. Sieun pisan. Aya kamera di mana-mana. Hei, kaluarkeun urang. Ha, beunang sia. Nya, sanu resep heureuy asup panjara. Maranena pasti tuh bisa kabur. Enid jeung Wednesday geus rada bangor air-air ieu. Ah, Oh ulah, Wednesday. Nya, anjeun boga ide? Ah! Buddy, geus sabaraha lila anjeun di dieu? Sigana salawasna. Enid, tempo. Halo anjing, kumaha damang? Hayu urang tinggali. Keur naon anjeun di dinya? Hayu. Hei, Neng. Anjeun simpangkeun perhatian penjaga jeung kuring bakal nyoba kabur. Oh, bener. Hei, Pak Penjaga, urang keur senang-senang di dieu. Naon? Ha! Oh, eta lucu. Enid keur joget jeung rorongkong. Oh, hentiu, piring kue kuring. Oh, Ide anu sae, Enid. Hey buddy, anjeun resep ngagayo tulang, urang boga kejutan keur anjeun. Wednesday anjeun jenius. Ayeuna urang bisa muka kunci jeung kaluar ti dieu. Oh, hayu. Hore! Tos babaturan. Ah, ieu kabeh kue kuring. Tah kitu. Aya naon? Hah? Oh, kue. Kuring bakal nyokot eta engke. Urang boga kan darurat. Oh, enya. Ayeuna urang bisa indit. Cicing didinya. Teu aya saha-saha, antosan. Kuring ngarasa kawas ieu jebakan. Sadayana aman, aya laser di hareup. Wow! Wednesday! Kuring bakal indit. Tong sieun, kuring teh ahlina dina hal ieu. Sanajan kuring sok muringkak bulu punduk unggal waktu. Loba pisan maranehna di dieu. Nya, di dieu. Oh, di dieu aya garis finish. Geus deket pisan. Oh! Oh, Wednesday. Leuwih hade urang buru-buru. Tempo aya peta. Hayu urang ka prasmanan, kuring lapar. Ha. Hayu urang lakukeun ieu. Aha. Oh, oh henteu. Saha sih nu nyiptakeun laser ieu? Hayu urang indit. Wah, kuring pikir penjaga teu aya di dieu. Urang kudu ngonci panto sangkan manehna teu asup. Bau naon eta? Wednesday, samangkok bubur anu bisa kuring dahar. Oh, eta pikasieuneun. Eta dabins garing pikaijideun pisan kuring rek utah. Kumaha upami ventilasi? Urang kudu muka eta ku hiji hal. Teu aya nanaon dina panci, tapi kuring manggihan peso. Jeung eta wungkul nu urang butuhkeun. Enid, tempo naon nu kuring panggihan. Naha anjeun siap kabur? Waktuna kaluar tina kotak ieu. Oh, Enid, buru-buru. Penjaga manggihan urang. Hayu urang nyumput leuwih gancang. Aha! Oh, ieu kuring. Di mana maranehna? Ieu, eta pikasieuneun. Keju dijieun tina kardus. Eta pikasieunan. Naha manehna geus intip? Kuring pikir kitu. Hah, anjeun nyumput dina tong mie. Gaya naon eta? Oh, kuring tungtungna bisa dahar hiji hal. Ayeuna kuring boga kakuatan jeung kuring siap lumpat. Buru-buru. Penjaga bisa balik deui iraha wae. Oke, hayu urang indit. Leuwih gancang. Oh, loba pisan ramat lancah di dieu. Iu, kuring rada sieun lamun kuring jujur. Oh my God. Sigana teu aya anu kabur ti panjara ku ventilasi dina 100 tahun. Naha aya jalan kaluar gora giru? Kuring teu bisan gorondang deui. Naha anjeun sieun ku lancah? Tempo kumaha lucuna eta? Teu aya anu kudu disiunkeun. Hayu Enid. Kuring ningali jalan kaluar. Tapi ieu lain jalan kaluar ti panjara, tapi tempat senam anu keren. Hayu urang indit. Wednesday, tinggali ieu. Nahangan kuring atawa eta teh penjaga urang? Eta lucu. Kuring kuat pisan. Mohon, mohon, mohon. Hayu urang indit. Iu. Ups. Holy moly! Eta sabenerna nyeri. Hayu urang jadi leuwih kuat. Kuring bakal jadi Hulk anyar. Hayu! Wow! What? Enid, urang sabenerna keur nyoba kabur ti panjara, bisi anjeun poho. Keun kuring mantuan anjeun. Ieu mangrupakeun ide nu sae. Hayu urang nyieun liang dina tembok. Nenjrak eta nepi ka tembus. Sakali deui, enya. Pirikeun kabebasan. Ah. Hayu urang indit. Enya, kuring datang. Was that? Naon? Naha eta toilet? Sigana kacau pisan. Iu, malah aya tai di dinya. Eta pikasieuneun. Wait a second. Antosan. Let's go. Nah, anjeun mikir naon anu kuring pikirkeun? Enya, hayu urang jalan ka dieu. Kuring yakin maranehna aya di sabuderun dieu. Ha, naha anjeun ningali foto keren dina tembok? Eta kuring. Nya, baheula mah kuring. Bingo. Kuring nyaho di mana kudu neangan Wednesday jeung Enid. Maranehna kabur ngaliwatan liang dina tembok. Anjeun teu bisa lumpat ti kuring. Haha. Oh, henteu. Naon anu kudu urang lakukeun? Oh, kuring teu ningali nanaon. Oh, antosan sakedap. Kuring bakal nangkep anjeun. Ah, di mana anjeun? Urang geus deket pisan ka jalan kaluar. Nya, ieu teh kamar penjaga. Manehna keur ningali urang ngaliwatan kamera ti dieu. Manehna lucu pisan ku tong sampah dina sirahna. Oh, foto kuring. Kuring sangsara pisan. Tempo. Saragam keamanan. Hayu urang ganti baju, urang sangkan teu aya deui nu nangkep urang. Tinggali Wednesday, kuring teh bos jeung kuring ngadalikeun sakabeh panjara. Hayu bos, sameme urang katewak. Naha pantona dikonsi. Kumaha urang mukana? Koncina pasti aya di sabuderun dieu. Henteu. Antosan sakedap. Hore, kuring manggihan eta. Oh, urang bakal muka panto ieu. Hebat Wednesday. Urang aya di mana? Urang aya di luhur hatep, jeung ieu aya helikopter. Rencana kabur anu pangsaena. Henteu! Oh, Wednesday, nah jeung nyaho kumaha cara ngapungkeun helikopter. Urang kudu leupas landas. Urang ngapung. Wilujeng kantun penjaga. Moal mungkin! Kuring teu main kawas kitu! Nuhun kasadayana anu resep sareng ngalanggan saluran urang. Tulis dina komentar tangtangan mana anu janten favorit anjeun. Tepang deui engke rencang-rencang. Dadah!